Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma aghithna min dhulmatil wahyi wa qina biduril fahmi wa ta'alina bi barakatihi wa hasuna rabbana bihi wa sahibana wa tawfiqa wa subhanallahi wa sallim wa rahmatullahi Allahumma tawaffana muslimina wa inna muslimina wa inna bisolihina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Biqadrika subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sabada dipayun maca salam nang dipayun alikam sami-sami kanjeng puji ka Allah Al-Maha. Shalawat mila salam mudah-mudahan kita dipakai kebutuhan saya kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng keluargana sareng sahabat-sahabatna tabi'in wa tabi'in khususna umumna kaulan sadayana. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Ulang sadayana masih diperjantan panjang uswa sehat walafiat dibarengan budidaya dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika ulang sadayana biasa melaksanakan sampainya kewajiban Allah nyata mingguan berikutnya. Mudah-mudahan dalam ilmu mingguan berikutnya ulang sadayana sedikami Allah Subhanahu wa taala. Sehingga jantankan kita tahu sebebelan di yaumil kiamah. Sehingga jantankan kiparat karena Tuhan ulama dosa. Sehingga jantankan berkah umur, berkah beri rezeki, berkah ilmu manfaat maslahat ijazah. Pemanggupi pamasada hajat karena butuh berang sadayana. Mudah-mudahan sudah betul dijaga Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu alaihi ta'ala wa nafa'ana bihi mimma amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa la akhara bi abadiyatihi qalu la yakmil abadu wa la yughayyiruhu amal bal huwa al-awwalu wal akhiru wal zahir wal batin. Munazahun alim ismiyati laisa kal muslimin syai'un. Ia masih penjelasan dengan masalah perkawis iman Allah Subhanahu wa taala. Mari iman teh rukun iman jumlahna sadayana aya bener hiji iman ka Allah, dua iman ka malaikatna Allah, tilu iman ka kitab-kitabna Allah, opat iman ka Rasulna Allah, lima iman ka Qur'an, genep iman ka Allah sareng kadari. Ye anu iman jumlahna rukun iman anu genep dipertelakeun dijelaskeun cabang-cabang dunika ayat 70 cabang iman. Panten ulang sadayana masih keneh jauh jeung cabang-cabang iman. Dan mudah-mudahan barokah wasilah urang liungan tolak ilmu bingonan mudah-mudahan ya singacan tenkeun taufik hidayah ilmu anu manfaat ka urang sadaya. Iman anu kaiji iman ka Allah Subhanahu wa taala. Bingon utos kalangkung ngajelaskeun iman ka Gusti Allah. Allah Subhanahu wa taala la awala li wujudi. Wa Gusti Allah mah teu aya mimitina ayana Gusti Allah.
Jadi ayat Gusti Allah teh ayat mimitina benten sareurang dingontos kalangkung dijelaskeun urang mah aya mimitina ayat ini jeung bapak jeung urang aya nini aki urang aya uyut bau urang. Tapi Gusti Allah mah ayatna Gusti Allah teh aya mimitina wala akhor di abadnya ini sareng teu aya tuntuna langgengna Allah Subhanahu wa taala dina jumalana dina sagarufina Gusti Allah mah teu aya tuntuna dina kakawasanana teu aya tuntuna dina kabeungharan kasugihanana teu aya tuntuna dina sagarufina teu aya tuntuna pikeun dan Allah Subhanahu wa taala benten sareng urang mah aya tuntuna dina sagarufina aya tuntuna entong si perkara usahana urang dina yuswa urang aya tuntuna urang kumaha mentakan pantes saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksiru min hadhil radati fa innahu yunahisul quluba ujahidu fi dunya. Saur Kangjeng Rasul kudu ngalobakeun marane kabeh hina inget anu mentak megatkeun kana kalimatan. Naon nyata maot. Jadi urang teh kedah inget kana maot we. Eta maot teh anu ngaleungitkeun anu megatkeun kana kalimatan urang. Ayeuna urang keur suka bunga, keur nikmat nalika urang maot we eta nikmat aya teh. Teu aya. Jadi pahit. Nya lamun urang misalkan keur nikmat keur suka bunga jeung istri urang. Keur urang senang-senang jeung istri urang. Usaha urang boga harta banyak datang we ajal maut ajemput ruh nyawa urang malakal maut asana urang nikmat asana urang ngeunah jadi datang teh ngeunah pahaya. Urang asal masuk bunga jeung pamajikan jeung misalkan keluarga datang maut mah leungit kalimatan urang di alam dunia. Ayeuna urang misalkan kana keur boga kakawasan urang teu dipercanten ya kepada jalma teh urang jadi kawasa we di alam dunia. Datang mau pegat kawasa urang. Entar urang keur waktu ayeuna di alam dunia teh urang kedah ingat kana sabab eta maut teh anu bakal menggatkeun kana kalimatan keur waktu di alam dunia. Tasaur Kangjeng Rasul bila mana urang ingat kana maut anu mentak tinggalkeun misalkan kana kalimatan urang anu mentak ugatkeun kana kalimatan urang fa innahu yumahisul quluba saenyana ingat kana maut teh eta ngabersihkeun kana pirang-pirang hati urang. Jadi urang teh moal boga aya sangka iri dengki iri kakaweun ka batu lamun jalma geus ingat kana maut jalma nganggo sabab lantaran jalma teu saari aya dina sifat hatena iri dengki iji resep nya eta teh kusebab teu ingat kana maut teu ingat kana pribadi. Padahal lamun urang ingat kana maut prosesna urang maut entong si misalkan urang ngagorengkeun batu entong si urang misalkan boga utang ka batu cacat urang misalkan iri dina hate urang mungkin yaumil kiamah kairian urang teh dipake misalkan ibadah urang amal soleh urang teh dibikeun kairian urang ka jalma. Contoh spekilah lamun tema urang kasih ini amal ibadah urang teh dibikeun ka jalma pilihan urang keur waktu di alam dunia. Mentak pantes jeung munasabah sareng Kanjeng Rasul lamun jalma geus inget dirina kana maut maka bersih hatena moal aya diri dan kabahan. Moal aya sifat sirik, moal aya sifat ijin, sabab pandangan di payudan Gusti Allah sami we teh aya nu beda. Di payudan Gusti Allah mentakan emut saur Kanjeng Rasul
alam dunia teh contoh pikeun keadaan alam dunia umat contohna ayeuna lah tong jauh-jauhnya dinten kamari kaheuleuh nama beureunan di Cikuntunya eta karakucai beureunan di ayeuna jalma anu boga mobil palit mobilna anu permanen imana kerja ayeuna mah sarua misalkan baju na kamere batu kadaharan dipartikeun ku batu imah oge misalkan dikerukan ku batu sarua berarti antara nu boga jeung nu teu boga teh ayeuna mah sarua jalma eta contoh di akhirat teh jalma nalika maut jalma di alam dunya mah dibedakeun teh ku jelema ayeuna si eta mah jalma anu beunghar si eta mah pejabat si eta mah jalma nu kaya maut weh sarua dicontohkeun ka Kanjeng Rasul. Coba saruana mah ayeuna jalma anu loba misalkan sawahna mobilna teu pika babaraha hiji nah maot mah boehna beda teu maot dina boehna teu beda sarua we teu teu boga leres teh ayeuna imah jalma teu misalkan teh mah lurah maot ya sugan parurah mah ulah ku boe anu murah sarua we ku boe sugan mah kulawan sutra anu pamahalna da ieu mah pejabat presiden ieu mah pejabat ulah teu bisa sarua we ku kaena anu murah mentakan saur Kanjeng Rasul lamun jalma geus inget kana maut bakal hatena bakal bersih moal aya sifat iri dengki izin ka batu kusabab aya sifat iri ka batu teh teu inget kana maut ini arek diperhitungkeun amal perbuatan urang keur waktu di alam dunia. Panureun urang keur waktu damnya teh bara dinten urang iri ka eta jalma. Bara minggu urang izin ka eta jalma, bara bulan teu patanya jeung eta jalma. Engke dipasikeun. Lamun urang seueur amal ibadah urang teh dipasi-pasikeun we. Dipake bayaran keur waktu di alam dunia urang aya sifat ini dan izin ka kepada jalma. Mentakan lamun ieu jalma geus inget kana maut mah yumah disuruh dulu bakal bersih atena moal aya ini dengki ka batu. Mentakan urang kudu loba inget kana mautnya. Urang mah rata-rata misalkan kusabung aya timbul iri izin teh ya misalkan eta teh kusabung teh inget kana mah patu salit ya. Salit jalma aya misalkan arek anu beunghar dimunggung hati pada iri. Ayeuna jalma nu teu boga jeung nu teu boga deui pada iri. Ayeuna nu ngarti jeung ngarti deui pada iri pan kitu beureunan. Eta teh sur Kanjeng Rasul teu inget kana maot teh eri. Nya, pareta mentakan pan tersabujatul Islam Imam Ghazali akhir zaman mah umat Kanjeng Rasul ngarti mangarti kiai lah ajengan mah ajengan tapi dina hatena loba poho kana pibalikeun. Ieu Imam Ghazali. Pantes sabab aya loba kaidah teh araku para sia merubutkeun sacento. Tuh tanya gara-gara ya ustaz eta jinten yang kadek hadiah kayak nama teu pagi teh amar kitu terus nya paeta ka babasana kita. Padahal lamun inget kurang kana maot mah oh da kurang teh bakal maot berarti teu dikersakakeun ku Gusti Allah. Ente yang kurang teh minta kurang tah kedana kadinya. Kan kusabab jalma misalkan teu inget kana maot rek nu beunghar arek misalkan cacah menakna rek itu bogana kusabab teu inget kana maot jadi aya timbul iri dengki izin kepada jalma. Pantes alit kiai jeung kiai teh akunnya misalkan ngarti jeung ngarti misalkan teu hade teu patanya kan kitu nah. Ayeuna jalma nu beunghar jeung nu beunghar teu akur anu teu boga jeung teu boga teu akur terus sababna kusabab teu inget kana mah Taya saur Kanjeng Rasul bila mana jalma ingat kana maut mah hatena bakal bersih moal aya sifat iri dan izin kepada jalma. Bahkan kadituna ujah hidup di dunia bakal eta jalmi teh juhud keur waktu di alam dunya. Pada dunia teh aya jalmi juhud, aya jalmi anu ubud dunya. Di dunia teh aya dua perkara. Anu jalmi ubud dunya mah urang mah sok salah tafsir. Disebutkan hukum dunia teh jalma anu beunghar bisa tambah hukum dunia. Padahal urang jalma teu boga terkadang hukum dunia. Contoh sebut istilah hukum dunia leletikan.
Ayeuna urang misalkan salat kosong, salat urang kosong dohor asar maghrib isya subuh. Ngan urang dina berjamaah tara, daku capek daku gawe da kasupkeun buku dunya. Daun sababna pentingkeun usaha mupokeun karena salat berjamaah. Mah terkadang bejaan pancikannya. Aya teh geus komat ya bubur aku kudu nyada cara rapi kayak ngopi heula teh kewe salat teh aburu keneh eta kudu nya. Sabab mupokeun karena salat berjamaah salat teu saari panannya. Tapi salat terus teh. Tadi kudunya sanos bari misalkan gajina saari 50.000 atrapi 100.000 ageuna dinyalkeun ibadah kewajiban ti Allah mah eta jalma disebutkeun ku kudunya. Mentaka teu saeutik berarti urang kitu loba kana kudunya sapi mona sakieu keneh. Kan itu. Panjenengan teu boga udah lobana nya bener gitu. Bener eta kasupkeun kudunya. Sabab jalma anu teu kudunya mah merhatikeun akhirat eta kudunya. Eta salah kudunya. Aya jalma beungar misalkan loba harta bana ngadae ibadah, salat berjamaah dae, misalkan mingonan dae, itu amal-amal saleh dae, eta teh kasupkeun kudunya. Bahkan eta kasupkeun jalma anu juhud. Jalma anu juhud teh sabeuna ulama alladzi tataqallu dunya. Jalmi anu misalkan anu juhud teh kana masalah urusan teh mantang hina gitu. Ya udah teh aya faedah manfaatna. Urang misalkan boga oge ye harta banda teu dipake amal saleh mah urang ureunan moal bisa nulungan ka urang eta. Tah eta disebutna jalmi anu juhud. Alamun mah urang misalkan boga itu boga ieu jadi amal ibadah teu ditasurkeun kana jalan anu dipikeun ku Gusti Allah. Berarti aya teh aya faedah manfaatna maot mah. Tah kitu eta disebutna hukna jalmi anu juhud. Jadi jalmi anu juhud mah pentingkeun akhirat pentingkeun. Saros misalkan mena kaya, saros mena beungar, atrapi berjabat sageun untuk bogana, lamun pentingkeun masalah urusan akhirat eta disebutkeun jalmi anu juhud eta jalmi teh. Jadi jalmi di dunya teh aya jalmi anu hukum dunya, aya jalmi anu juhud. Jalmi anu hukum dunya mah mopokeun kana ibadah. Mopokeun kana ibadah eta sanes bari jalmi teu boga kalabeut jalmi anu hukum dunya. Tapi jalmi anu juhud mah alladzina taqul dunya mandang kana masalah urusan dunya teh hina teh faedah jeung manfaatna dipayeuneun Allah Subhanahu wa taala. Mentakan sapaina ulama tepi ka kieu. Lamun urang gaduh harta banda ulah ngemutkeun ka keluarga anak urang. Urang heula we cenah uruskeun heula. Kumaha uruskeun teh? Lamun waktu amal saleh urang guru nyeun amal saleh. Waktu nyeun amal hade guru nyeun amal hade. Urang keur waktu jalan dunya lamun teh mah contoh kieu lah. Urang boga harta banda itu teh keur ngabangun masjid urang guru urang nyumbang ka sedekahan. Urang guru tah amal saleh. Eta teh urang mikirkeun masalah keluarga anak urang. Naon sababna? Terkadang anak urang mah urang geus eueuh diparebutkeun tah harta banda urang. Lamun diperbutkeun harta banda urang sakali-kali urang teh teu nyeun amal saleh heula, mangka ngocor siksaanana ka urang. Lamun teh mah anak urang nu cikal jeung nu kadua parasia teu kira beda misalkan barisan. Misalkan kilometer atau lah 50 meter tingkat tepatannya siksaane ngocor tak jadi indung bapana. Lalu sababna merebutkeun harta bandana. Mentakan saur ulama mementingkeun keluarga, pentingkeunlah diri sorangan. Ai urang mah lolobana jeung anak rampan gitu nya. Bahkan dengan ulama ketika ngajelaskeun disebutkeun tirkah ahli waris teh kieu dengan surgana supaya ulama ma tarakahul maitu sofyan an hakil goyer. Ai disebutkeun tirkah ahli waris teh sofyan bersih an hakil goyer tina hak batil. Jadi ke urang hakikat nama urang teh bebasnya hak Gusti Allah. Lamun mah urang salatna dipidiahan beres, zakatna urang teh dikodoan, puasana urang misalkan dipirang sagarupa eta kewajiban diuruskeun make harta banda urang. Nah, terusna eta ngalaksanakeun kewajiban urang teh diajikeun. Urang dimimiti saduka tika salimut tepi ka 40 poenan. Terus kurang ditahbirkeun sedekahana, salat hadiahna sagarupana beres kitu dina kewajiban sunatna sopian bersih.
an hakil gue tina hak anu batur khususna hakikat hak Gusti Allah aya we sesana nameh disebutkeun abdi waris aya ulama misalkan pijat kadang mah dikelilingkeun dibalikeun ka jero beunghang we kan gitu urang teh begitu yang punten asal simpuri ke puntennya bahkan kalau mungkin kena boleh kuargi gitu kuargi tapi atuh gitu aya antara satu bundel cek gitunya baru kan dokter lo cenah wayana yang teh daweureun dan cenah mituha teh ningalkeun salat teh 4 bulan ari sawana malah gak bisa dari ulamanya pada penting kieu praku kudu ngajual sawana ieu saya aya jadi duit misalkan 1 juta juga teh duit 1 juta teh dipetadina gitu nya teh kaburu teh beres 40 teh direcake golena dibagikeun eta berarti takut kana hukum namanya teh gitu ulah gitu tah urang pentingkeun urang anu sababna sakurang di alam kubur teh urang prosesna kacidahipuna dibingit urang saduna ke urang teh nya tak coba orang ngintunan salat sunat tadiyah tentrem ayam jongjona urang di alam barja teh malaman teh kiriman kintunan ku salat sunat tadiyah terutama urang keluarga anak urang tapi ditinggali atau mau anak tak ketika salat tadiyah kiai sakana terus berarti itu imam minang kamari tabakan urang kamari namanya 7 na urang ditembokeun di Bandungan gitu beres satan laleos minatuna anak laleos teu coba aya kiai ini salat tadiyah namanya tak gitu mentakan urang pentingkeun meupeung kehidupan seluruh ulama meupeung urang keur aya di dunya kubur urang pentingkeun ka amal hadian urang sababna can bubuh ku anak keluarga urang mah ditasulukeun diamu kana jalan anu dipikaridho ku Gusti Allah mending lamun anu ngarti nya urang bisa ngalaksanakeun salat sunat tadiyah ieu urang misalkan arek duit teh loba ieu misalkan ngejual sawah khusus sakotak jeung salat sunat tadiyah sok eta leuwih gede manfaatna sabab eta jalma di salat tadiyah teh sakali salat sunat tadiyah sarebu malaikat mawa nur rahmat kang hampura ti Gusti Allah eta kauntunganana mendakan dalam budaya kalau membuat urang geus maot atau misalkan sawe urang kudu salat sunat tadiyah dahulu kan pikir urang ceng-celengan ahli kubur disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala ngan salat sunat tadiyah kabiasaan urang mah geus magribnya padahal ieu hawaya teh itu urang rek di penting teh terus salat tadiyah malah teu bebeut da kasupun salat sunat mutlaknya urang misalkan geus isya jam 8 kabur salat gedung salat sunat tadiyah dijanten sawios wios na sawios teh dina waktu itu makruhkeun ulama waktu makruhkeun teh tos netepan subuh tah kenging eta waktu makruhkeun sabab daya bandinganana lalawanana qobliyah ibadiyah maka dina subuh mah daya qobliyah lamun niat salat sunat ya mah ulah usri sunatan qobliyah langsung usri sunatan subuh wae kitu nya ulah teh sejak Allah salat sunat subuh 2 rakaat ulah qobliyah sabab daya badiah sebentos asar urang salat sunat asar teu kedah ulah nyebutin qobliyah asar sabab asar mah daya qobliyah yang entos we salat sunat asar eta jadi misalkan teu dimakrufkeun eta antara subuh jeung asar selain eta mah irawi urang salat sunat tadiyah jadi urang kata jadi urang geus magrib bae kan kalibadenya salat tadiyah itu kan maghrib yang inget isuk lu saya lakukan itu salat tadiyah atau dengan sedang beurang ya tuh pokok salat tadiyah mana lagi saya kasih salat sunat mutlak ya teh gitunya pilih urangan sunggamnya teh ge mabak teu penting urang awi sakalian tahajud delana salat sunat tadiyah ngan kagalipan urang kabiasaan urang salat sunat tadiyah teh terus netepan maghrib gitunya jadi awal misalkan memakai gimana disebutna salat sunat fungsi gitu nya eta urang kudu laksanakeun pigawe sebabnya teu karunya kajanten ahli kubur tajong-jona tentrem nasi mayit teh dina palapan kayak gitu ku kintuna ku salat sunat tadiyah keur tenang keur terjong-jong di alam banjar di alam kubur datang malaikat sarebu malaikat cek kata malaikat teh mana cicing we ieu rahmat ti Gusti Allah pangawakeun kajeun anjeun mah jong-jong disaka dikiriman di anak maneh lamun jalma anak maneh mah henteu ngan harta maneh dipake salat sunat ada aku dibagikeun kasih anu anak maneh. Takumaha urang di alam barjah di alam
ukur ngaduakeun usul menekat malaikat saurkeun ka Gusti Allah anak kaula merhatikeun kaula sing salamet dunya akhirat kitu nya bahkan katos sing kuring ada janten berenang lain riwayat bohong eta buat teh ka jalma alhamdulillah teh ka elingna teh ka dekeun ibadahna hiji waktu bulan puasa cenah teh berenang ngalangkungan ka Cikidang kapentingan berenangnya teh menggan ojek anjeunna teh berenang lami berenangnya nyimpang ka hiji lemur satu kalur pada tadi tanah mati eta maka mumpul seranjana gitu maka mumpul pasti pantai ini berenang jumbuhan disebutan ieu mah dinu cikal ieu mah dinu misalkan naon dinu kadua dinu katilu ari anak mama 5 nganu hidang mah opat teh hiji mah minantu anak mah teh hidang kitu eta ari mah teh subuhan we gitu paras berangdahan tuluh sare kaberangan ari pasudang teh isuk teh acunna teh dina tangkal wareng na tangkal eta kemang makam aja umur teh di makam luas mainan teh ternyata tahu jadi tahu teh kidaya bikin anjeunna ajeuna dalos ka sing kuring cek anjeunna bener teh puasa teh menang teh ngasongkeun kadaan teh ieu mah disi anu biar apa hiji di mana kadua anak mah kabeh cenah 5 ngan anu hiji mah teh hidang ngopati ieu mah ngopati minantu anak mah teh hidang itu opati akun yang dasar kita kitu kana saha anu nganteuran wae saha anu ngintunan hadiah we eta disebutkeun ku malaikat mendakan urang ulah kudu misalkan sieun kasinan teh dicatetkeun teh disebut ku malaikat pada malaikat kapadot teh sabda ulama ngajelasin rokib atuh sareng atid rokib sareng atid jadi urang teh percaya malaikat ya ta malaikat rokib nyater ka Gusti ieu ganjaran anakna di anu marana dan Gusti ieu jalma teh misalkan bieu dosa si anu marana kan pasikeun tah antara ganjaran sareng siksaan kajadi inu bapakna eta janten upami jama urang seueur ngintunan amal-amal kahadean seueur ngintunan amal-amal soleh insyaallah bakal ngajantenkeun kasalamatan di alam tuang kada emut jadi kumaha urang lamun urang seueur emut misalkan kajanten sepuh kajanten ibu rama urang insyaallah putra-putra urang ge bakal ingeteun ka urang tapi lamun urang poho kajadi inu bapak urang engkau misalkan urang ngarepkeun anak urang ingeteun ka urang ieu tergantung urangna lamun urang hati pikainget ku anak berarti urang kudu inget ka kakola teh kasar ajajak min jinsir amal pembalasan mah kumaha jenis amal urang amal urang sae insyaallah bakal dibalas sae ku Allah Subhanahu wa taala. Da ieu saur ulama ngajelaskeun kehidupan di Rasul urang terwaktu di alam dunya sebab urang mah aya tungtungna urang misalkan di alam dunya aya tungtungna alam kubur di alam kubur aya tungtungna alam akhirat urang teh urang 5 alam nya urang teh mimiti alam sir alam rahasia urang teh alam rahasia sadar geus ngalaman urang teh saperna contohna kiladohina alam rahasia teh urang era misalkan leumpang teu dituju urang teh teu aya nana leumpang ngagoran mangare ka mana rek udah gini ke utang lantu kada lama urang ngawangko we lain urang boga rezeki tah ieu jeung beli rokok 50.000 eta alam sir nya urang teh apal ngorek mere duit urang teh eta teh alam rahasia berarti sakayanya dijalmi kirim banyak urang teh disangka eta jelema teh mere duit ka urang eta alam rahasia terkadang urang dijanjian urang mangga suka ulin ka imam urang dibere duit mah di bahanan sagarupa ka imam we urang jelema coba aja urang geus sering kita dinya borong adik teh putar petot ka imam teh jelema haram jada gitu nya terus tadi urang sakit alam sin alam rahasia terus alam rahasia urang terkadang mah urang misalkan leumpang urang teh dikosewan kujuan raglan coba urang apa tuh urang lain raglan urang pate apa eta alam rahasia kalau menyawa jami misalkan arek mah kudu budak gini ya tuh urang ngawatosan teh mah kula misalkan engke jam 5 kulit mama cabut nyawa ku kaula cek malaikat urang mah ka mana nya boga buru pasti nya kelantungan tas teh cek kelantungan teh sakurangnya nyawa lantaran alam rahasia teu apa yang cabut nyawa ku malaikat maut urang budak gini ka mama terkadang mah jalmi teh nya si eta mau teh di jalan teu kira misalkan di kosewat begitu eta alam rahasia eta alam urang misalkan geus kalukuran anu kadua alam rahim alam dina patuangan ibu urang alam rahim urang geus sapa
urang teh dimimiti misalkan sabulan 2 bulan panasna dipuhna cenah saben ulamanya eta pan dimimiti cai manik jadi ke daging gimpel gerti gimpel jadi tulang eta teh nya pan kaci dari puhna tah 8 bulan eta di alam lain bulan terus urang beresnya budak alam dunia ayeuna ya alam dunia berarti tinggal 2 bulan bener kan kaopatna alam kubur di alam kubur urang prosesna mungkin terakhir alam akhirat entah kan mau ayeuna mah dimimiti umat Nabiullah Adam dugi ka umat Rasul can tapi ka akhirat di alam dunia kene bae di alam kubur kewe terakhir dina poe kiamat ku malaikat sabaniyah digenggingkeun di udang-udang dan sadayana senat nuju senat kumpul ka alamasan takdirnya mentakan yang sampai ulama ketika ngajelaskeun dina poe kiamat diundangkeun ku malaikat sabaniyah eta jalmi 1000 tahun narantungna di luhur makam masing-masing siraran tuwul we aya nu jejeritan boboakan anu rupa-rupa we keur waktu amalna di alam dunia anu dikir wae maca shalawat maca Quran maca tasbih maca istighfar anu kakali kami rupa-rupa kumaha amalna keur waktu di alam dunia 1000 tahun tah beres 1000 tahun dirinya di alam barzakh dikirimkeun ku malaikat sabaniyah sana nuju ka alam asar 1000 tahun perjalanan alam asar di alam kubur ka alam asar di alam asar dikumpulkeun 1000 tahun diproses amal urang itu bahkan anu nuju ka alam asar teh jalma anu ku ngesot koronangan wae anu leumpang biasa naik kendaraan kumaha amal-amal teh waktu di dunia 1000 tahun tah leumpang di alam kubur ka alam asar di alam asar 1000 tahun diproses dihisab amal urang beres 1000 tahun di alam asar sana kumpul di diseret ku malaikat sabaniyah dina pelataran kiamat tempat kiamat teh poek teh bandinganana bari poek saeueuh pokona mari poe nya tadina pelataran dina tempat kiamat 1000 tahun beres 1000 tahun dina tempat kiamat dikirim deui sana arek ditimang amal kalakuanana ditimang tas 1000 tahun bahkan aya jalma anu nya kelantihang timangan bari boboakan jejeritan lamun sabab katingali eces eta amal kalakuanna keur waktu di alam dunyana saya pikir loba dosa jeung amal hadena katingali engke urangnya dosa urang teh loba kan ada saur ulama ngajelaskeun lamun jalma misalkan katingali misalkan kalakuanana anu goreng singseul ngaoskeun istighfar gitu insyaallah bakal ngajantenkeun tutup-tutup tah kana kalepatan kasalahan urang singseul urang ngalaksanakeun netepan salat taubat bahkan sabeuna ulama lunare salat taubat teh pek sunat adu selah urang sejak Allah adus kana rek ngalaksanakeun taubat karena Allah taala itu nya urang sunat supaya urang ditutupan rahasia urang kaiban urang misalkan ditutupan dirahasiakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala urang seueur nya ayeuna mah teh katingali urang misalkan da mapan beter-beter nya hade jalma dengan anu kadieu mudieu parumpaan teh katemu tapi teh mah di alam akhirat teh katemu opan geus sia sama kade dengan opan jambat teh teh pada seket sirik teh katingali engke mah itu nya mah teh katemu urang beres teh sana surah misalkan tiamana babarangan berejengan teh kakeuing hati jalma tapi ke yaumil kiamah tah tingali kalakuan amal-amal urang keur waktu di alam dunia tak teras eta ditimang 1000 tahun beres dinya senanjukang kana cukang siratal mustaqim perjalanan cukang siratal mustaqim 3000 tahun 1000 tahun mundur 1000 tahun datar 1000 tahun nanjak bari leueur bari aya luluwitan eta perjalanan cukang siratal mustaqim bari leutik cukang siratal mustaqim sekeutna alabatan moal aya bandinganana perjalanan cukang siratal mustaqim rebutan beres dinya aya nu ngesot wae anu pelumpang wae anu rupa-rupa perjalanan cukang mustaqim bahkan teu nyampe di kujubangan teh arti kayet wae kana ruwet eta cukang siratal mustaqim tergantung amal ke waktu dunia jadinya beres anu liwatnya aya nu kakatuhu aya nu kakencang geus beres muka kana cukang siratal mustaqim anu kakatuhu jalma salamat tujuna ka surgana Allah lamun leumpang kakenca jalma tujuna kana siksana Gusti Allah naudzubillah summa naudzubillah imin dalik mentak ulama pantes urang mah aya tungtungna
Tapi pikendakna Allah Subhanahu wa taala mah daya tungtungna pikendak Gusti Allah, kawasana Gusti Allah, sugihna Gusti Allah. No, misalkan ningalina kawasan sagarupi dak Gusti Allah teu aya tungtungna benten sareng urang-urang mah beunghar aya tungtungna, irup aya tungtungna, cager aya tungtungna, geuring aya tungtungna. Pikeun urang mentakat urang sadayana keur waktos ayeuna di alam dunya urang gedah ditasolupkeun dianggo kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadaya ku barokah wasilah kumpul ngariung dina tolak ilmu di mana beutinan ieu sing ngajantenkeun ilmu anu manfaat, sing ngajantenkeun taufik hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadaya sing disalametkeun di dunya sinareun di akhirat. Anu marufi kalepatan kasrat urang dina amal baik dia sing aya dina pangampunan Allah upami resna mudah-mudahan sengajantenkeun saksi gegeran di yaumil kiamat. Rupina sakitu ala kadar mudah-mudahan ieu pangosan sanes bari salih sing aya manfaatna khususna tu kami pribadi umum bapak jamaah sadayana. Kirang langkung nuhun dari hapunten wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.